Ari cep sakacep sanud kumaha kangen? Tengah inget taras deh ya teh tamu. Kadanya emak siapa jijawi? Bener. Lain enak teh cep sadu teh ker di kota cenarek ikhtiar. Ikhtiar manisya. Di kota teh rek insya Allah menrada caket komodi idinan merek lompat ke Sukabumi da bensin mati capira menen 200.000 gecekap. Kumahan toh siap dipendahkan? Insya Allah siap. Siap sanut. OTW sanut. OTW. Neng padel bade nganter. Hayu jeung emak. Halo. Siap. Siap, mandi isuk-isuk si tesanua tuh si padel si meme ima 2 minggu tepanggih ke katingali herang na dek mandi cuma nuka salon na siap-siap hayong dipanggil nak kenaun kok emak ya mumpung ker emak ker di Bali tekadah nanaun emak tekadah ngara repot entah ya bisa hayong pai susu pai susu kumaha pai susu pai naon di Bali teh pai susu. Oh, pai. Heeh. Pai nanti pai. Pai susu. Hayong teh meme. Pai susu. Hayong. Ke dititipan ku emak kacap sanuat. Mana ini bega cita-cita rek mawanawan kasih meme mimi tipangi. Oh. Cita-cita mah loba nya mawakeun teh. Hayang mawakeun. Buket tadi mah anu komang anu di ieu antea. Oh, buket tah kasih padel sok nyahoan meuli nu kitu mana. Heeh, nyaho ke dibere nyahonya etana tukangna. Kembang hias di mana ke kumaha di TF sok sabarahaeuna. Eish. Mah mah siap ngamodalan teh meh. Are kembang naon, kembang seungit apa are kembang duit? Kembang duit weh gitu memang. Enak ker usum 100.000-an genep siki weh gituan tah. Ditata gitunya. Ditata. Arek. Gitu kita teh meh wios weh tah. Oh, engka teh diabringkeun meureunnya ka Sukabumi teh. Ulah lah ka ngobrang abring ting bisi reuwaseun si memeina. Nu eta weh intimate heula nya. Nya. Teng padel. Heeh. Saha wae cik kan mamah. Ya anu iya weh, anu bener-bener iya, naon teh misalna geus boga sanud nama meureun dicanak, iya weh meureunan sopir. Ya sopir aya. Ya. Geus weh eta weh meureunan ieu nu ngabaturan sorangan, ke pas meja dina meja duaan mah nya, duaan weh keun cenah rek ngobrol naon wae. Ulah ngilu supir mah. Ulah ngilu atuh ieu mah rahasia negara pan. Neng padel teh kumaha ieu teh neng padel di mana ieu urang? Kenapa? Neng padel di mana Bumi? Sukabumi oge? Bukan, aku mah dari Bandung. Oh, Bandung. Tak engke panganterkeun si Sanur ka Meme kan jadi aya pelantarananya, aya istri mannya. Jadi meh teu gorogi. Heeh, bener ke ku aku dietakeun. Heeh. Sok mah puji-puji we si Sanur insyaallah da mamah ge moal poho. Ya, alus-alus we angkat-angkat we tah. Main mah tos teh sedih deui, mah tos teh sedih deui. Sedih nama ieu geuda nyanya baan teh da boro-boro inget ka budak. Dua lanjut ya we. Ya tara amun mun mawa budak mah aduh ka Bali mah nyaeta aing loba. Balu ligir jelema teh hare-hare di dieu mah teh meme ulah tepi ka Bali nya. Di ditu. Ah bahaya. Mah di balu ligir mah. Ulah geus cep sanud mah cukup pangandaran. Panganaran ah. Ka Jakarta tapi tadi ge pangih jeung bule. Cik ditanya ku urang teh. Ditanya cing teh ieu bule. Lain kat ngajepat kitu di dinya. Naon nyelegeng? Lain mawa jeung ka wawona duduaan teh. Terus di hotel ka dieu manehna neuk asup ka dieu jeung bule duaan manehna teh nya. Hiji awewe urang Indonesia cikeun mah. Kan eta duduaan eta Allah pangaran kota cepat kieu imah naon cing teh eta ilah bolu adik naon lo badag ngaker harus kudu kieu wae ya mah ulah ngomong-ngomong kitu atuh eta si Meme besi ilpilin eh tahu
tadi eta mane dapat makanan kurang itu. Allah pak. Iya marek naro sekali deui geus aya rasanya ah kacep sanud teh meme. Demi Allah mamah mah uning geus resep pisan ku sirina oge meme. Ulah ngecewakeun mamahnya. Langkung mamah. Dan mama geusnya aning asa gesrek ka teh meme teh. Hayang aya nu ngurus ke sangkan kolot teh aya nu ngurus meureun minantu. Hajat mah ulah ieu ulah ulah menak-menaknya asa aya na we duit ka hareupna urang jang ngabangun bumi. Leres. Ya. Mohon leres. Heeh, kitu. Engke ta ieu ta si Padel urang jeung bread smash. Makasih di balik layar. Ay kamari 2 minggu teh naon eta teh diistihorohan. Kumaha? Mama. Kulan. Ini cenah banyak yang komen itu. Oh kelihatan. Ngagejebur. Oh, agak jebur di mana? Dengan renang teh batur mah dibere sabun, ieu mah dibere kadaangan dina pipi ti badag tu karanjang dina kolam teh. Kalau sarapan nanti floating break. Heeh, heeh. Terus tejing pipi. Iya. Alhamdulillah itunya. Oh, iya naon teh? Mama? Euy. Tapi sahurna teh ieu. Sona teh kamari teh nuju caket cenah terang sarasa. Alah saha sia sanuan 2 minggu ditinggalkeun jeung caket jeung saha. Henteu teh me, henteu teh aya deui. Carita sia kecewakeun kolot sia kikituan. Henteu demi aslina henteu. Goblok ku aing geus didudukung kieu gawe teh ka Arab teh mun jang sia. Sia rek ngaranyet sia sanuan. Itu abimu mami carita weakeun ka mamah jeung saha. Mun mamah kin di weakeun teu terang sareng saha-saha na mah. Tiba-tiba kumaha ditiung teu? Mun ditiung. Ditiung? Mun. Orang mana? Duka nya eta mamah abi mah nya 2 minggu teu live teu aktif sosmed teh nya. Ieu we istihorohan we nyebat nami anjeunna tapi geuning anjeunna mah. Ka impen, tapi ka impen si Sanwet teh aya dina impenan. Aya satu si Meme mah geus aya na impen si Sanur kakak sareng saha gina teh saha. Ento Allahu Akbar, ento asli ento. Iya, beungeut sakitu-kituna geus rek ngaranyet, sakitu ge si Meme hayangeun ka sia. Geus untung. Aing teh geus support ka sia teh kalakah kitu. Ulah sokaranya gitu nyengikeun si Meme hayang kasih hati geus untung naon sia nu diala atuh rupa sakitu-kituna mumpung si Meme daekeun urang ieu robah jadi boga incu teh rada meusan keur mah kolot tingali beungeut alaeun ayeuna geus hayang jeung si Gina orang mana si Gina. Ngaduanya san geuna naon? Naon alaeun sia gableg naon atuh? Mama loba da lain gina hungkul aya deui. Saha deui? Ratu. Ratu saha deui ratu Aisyah? Geus teh cukup ku channel ta Ratu Elizabeth. Ulah rasa ka ratuing Allah. Pokona mah mun si Sanud bengal mun si Sanud rangaranyet laporkeun we ka uing. Mohon mah tumantingan siapa si Meme itu tinggal di gelis gitu enak dari kang mana kalau aku mana disia-siakan hei temolo atau ngaca ya ngaca orang
sok ayeuna teh geus aya nu geus aya nu narima si Meme sok perjuangkeun nu ngaran lalaki mah perjuangkeun edankeun tepikeun udah ka Sukabumi bangga nu jadi kolot ge atuh. Dipegatkeun ku Sanur mah cenah Meme walawan nu nyanggap ulah kitu ieu jodona si Sanur teh nya agamana alus ieu budak aing mah ngaji ge ti baheula. Ulah atuh lain maksud nama eta mah nu kamari kamari mah sok klarifikasi tak kasih Meme lain ka urang teu peduli jeung urang mah tak kasih Meme we omongkeun klarifikasi kamari pan setelah sekian lama pan teh Mei teh aya 2 mingguan pan maka nama kamari tabdi teh nyar lawan PK gitu biasa eta mah ya, tapi ngobrolna meureun mane mah menyudut gitu meureunan ada centil-centil. Sugan temanya mama? Huh? Sugan tema nyanyi teh Kang Ge Abi hungkul kan bisa efek oke gening. Alah si nyanyi kasaha nyanyi sanuan. Mana nyanyi naon? Da kumaha mah ngadengena nyanyi eta Palestina nu nepina ge nyanyi Palestina. Oh, nyanyi Palestina eta hungkul ujung ieun teu deuin teu. Nyanyi naon teh Meme? Nyebatna oge sayang deh. Oh. Sok mama abi teh nyeri halis. Nya boro-boro atuh. Komedi Meme mun mama oge ngadengena nyeri hate. Sia teh tong diturutan bapa sia mah baheula, bapa sia mah ngaranyet. Geus capek aing mah di salingkuhan ku bapa sia ya diturutan kudu jadi budak. Koplok teh kan. Jadi urang tuh ka bapa kitu ku ayahna we anu turunan meureun. Kana maneng padel nitip kasih Sanud lamun ayah nanon bejakeun ka mamahnya. Cicing Meme mah cicing we nyahong ke ku mama di ieukeun. Sanud teh bengalnya. Kok tak loba laporan tak ka dieu cenah PPK-na jeung awewe wae ayeuna mah. Itu mau aina mah aina tu klarifikasi so klarifikasi naon saya berjanji tidak akan naon mesraan dengan cewek lain kecuali Meme ya itu ada gimana terus kalau misalkan saya bermesraan dengan teh Meme terus naon atuh sing balik sok beru kalau misalkan bermesraan selain teh Meme kokon monongen. Tah, dengekeun Meme. Tah ayeuna kamari nyanyi naon Jang Batur? Ayeuna nyanyikeun sok Jang si Meme jarem pe barudak. Nyanyi naon? Nyanyi naon kamari ka Batur? Nyanyi naon teu nyanyi naon? Teh Meme nyanyi naon cenah nu manggil-manggil sayang teh? Nyanyi naon teh? Nyanyi ieu. Nyanyi Umi lain. Mah nyanyi Umi mah ka indung kan ka aing meureunan. Nyanyi naon Asanud? Nyanyi Jayanti Kapalangnya ah, sinata. Kapalangnya ah? Naon Kapalangnya ah naon? Bidadari surga. Tuh. Tah ieu Cek Batur. Tuh aing mah. Nyanyi naon teh Me? Balueung, kamari mah nyanyi balueung. Naon artina balueung teh? Balueung teh Sunda eta. Oh, nyanyi Ki Ahmad. Ki Ahmad kumaha arti naon eta teh artina Ki Ahmad? Syairan eta mah syairan. Syair. Sok tah Ira nyanyikeun syairan Jang Teh Meme sok jarem pe barudak. Oh, nyanyi Kapalangnya ah cenah Kang Teh Ratu. Kapalangnya ah Kang Teh Ratu sil. Sah si Ratu teu apal si Ratu mecah si Ratu. Ting balik ieu ulah-ulah kitu ah. Kalau teh geus dipuji-puji sia teh alabatan teu si Ratu mah. Sok nyanyi we anu nyanyi heula nyanyi heula. Musikan di dieu mah Ipan. Heuh, mana eta atuh nyem HP bala di dinya atuh mah nya supir teh boga HP. Weuh, musikan lah. Ada di kolam renang. Ulah nyanyi, ulah nyanyi mah. Oh naon atuh sok teh Meme gimana atuh sebagai rasa maafna? Ya atuh, iya.
sama apapun apa yang harus dilakukan ya sok naon Abi mantos entena naon nya apa sore bager ini teh memang mah bager pisannya neng Fadil. Oh, mun aku mah geus dipecat sih ya memang. Oh, tak. Lamun kamu jadi meme rek kumaha sok? 2 minggu di blacklist ku aku mah. Orek di blacklist? Heeh. Tuh ku batur masih teknik blacklist. Teh meme mah tuh jiwa penyabar, dia penyabar. Nah, itu kitu teh mah beneran pusing can ge kawin can naon beneran geus roba ngaranyet. Tuh tengah ranyet kamari mah ngan pada ieu hungkul mah atuh lagi seutik bahaya atuh. Tuh nya mama abi mah nya abi mah mencintai kekurangan komodi kelebihan pamidi kieu-kieu mah kumaha tuh mama? Tah, dengekeun sok kamu sebagai lalaki kumaha sok ngomong-ngomong ah geus era. Geus ditarima maneh teh ku si meme teh kakurangan jeung kalewihanna. Sok ngomong lain cicing. Tuh aing liur ngomong naon ieu. Ya kieu we namanya aya nama Mei. Da ieu nama dilila-lila cep sanud banding makin kitu ningnya besi mah dilila. Sok aya nama buru-buru panggihan. Itu mah geus siap dipanggihan ku cep sanud geus siap. Uch, siap pisan abdi teh. Abdi teh tos niat mah abdi teh nya ti Bandung teh merendek maka bolu lemang nya tadi nama dak maka sagala ranginang geus beungeus nyareun di imah teh geus nyarion ali agrem naon sagala teh geus olah di imah teh. Alah. Di imah teh geus alolah. Nyeun ranginang nyeun naon jang bae. Geus olah. Geus olah. Anu kamari kentang geus dikeureutan. Geus keureutan kabeh nu cek mah teh apan itu aya si Ibi, pan itu si Ibi mantuan si Uah Haji mantuan. Oh, mantuan we bejakeun ka bibi maneh kitu. Heeh, da naon atuh gadagna pan ku mah dibere duit wae teh. Oh, barejakeun kitu engke di kulian ku mama. Enak ku mah pan dibere duit wae gadag pisan nya mah tu bantuan awalah cai ini yang bawaan ka Sukabumi. Ieu mah sok kala rese aing mah. Urang kamari balanya ka itu kadieu. Sok we na mah arulungan si Sanu buru-buru kitu mah ieu mah balik teh mama boga minantu. Jadi iraha atuh rek ketemu teh? Naon ieu teh ngerebek ieu ngelag. Nah, itu tengah lagi itu. Itu tengah lagi itu. Aman. Oh, aman. Tak kasih Padel pang bantuan keun. Aya naon carita kasih Padel meta bantuan. Ya, Padel tulungan. Rencana mah taun hareup mama pulang teh bari ieu tah ngawinkeun meme jeung Sanud. Bulan 2 nya. Bulan 2 me alus. Tanggal alus teh ini mah. Tanggal cantik. Kade ni yang puasa bareng. Arek kumaha mun kitu? Bulan puasa mah bulan 3 setek Sanud. Oh, itu bisi bulan puasa liur kita coba borot teh kudu mah. Oh, jadi teh puasa teh geus halal, aya nu merean sangu, aya nu ngahuapan saur. Tah eta bener. Arek. Sok ku ani heula we lalakina mah. Hayu ka ani mah gede, urang ka ani mah gede, mah ka ani mah. Gede. Gede ka ani mah insyaallah. Bobogaan gede. Wah, boleh tanya dulu ya Tita mau. 2 kepel, ti orang. 2 kepel. Teh meme, amun bulan 2 siap bulan 2. Insyaallah. Tuh tingali kumaha tuh nya Fadel mun geus kitu. Wah. Teh meme mah da ditingali mah tos siap, Mama. Siap mah. Teh eta wae euy teu serius wae main-main. Kumaha nya di heureuy-heureuy nya. Terus
Serius ya, serius, jangan serius. Buat aing, oh, wala lagan, oh, benar ya, man. Benar yang serius ya. Guru mumpung kerja ya lumayan. Kalau terjadi teloba biaya anen loba, loba nu nyamungan bararadag. Kerma eker bahula kalau tanu nyamungan teh goceng ceban. Cik merenan ku ke kumaneh mah loba kawakilan. Bala lenghar. Amin. Aduh akun mak. Dan ini kemak. Ini pokoknya mah titipnya sanun. Lamun ayah kitu kia, lamun ker ayah naon. Bebe jawe langsungnya. Siap. Soalnya mamah mah geus percaya pisan ka meme sanu teh geus cocok. Heeh, sarua euy. Geus ya, sarua. Tuh tinggal diseurina oge ah adem kitu nya. Jika nate sik mun cek sanu teh mah hayang ieu hayang kopi laleun mangga. Lain, lain ieu mah cek mah. Geus genah mana mana. Bagja, lain. Bagja. Teh, teh mei par. Berkat doa kolot. Ngenahin, ngenahin Serina, ayo kurang ya. Ah, ngewawo ah, nyetau tempohan mata, ah, si Meme mah ges, ges, ah. Mana mah hoki, menangkan si Meme mah hoki pisan. Bagja, alhamdulillah. Udah ditempo, ditilik, di sisi, digigir, oke nyetau, udah terjauh, mentebirek, di kolot. Udah ada kolot, goreng rupanya ke anak lagi goreng, weh. Oh, matakna sok tak ieu perbaiki keturunan ajeng cememe mamereunan sugan jeung sugan boga incu alus. Sugan eta. Ieu di dieu loba titah penak tembak toa ka tumbak tembak panggih ge acan. Ya, aya nama teh kudu tumbak tembak usum der der panggih sakali dua kali. Tentukeun tanggal tilu kali langsung hajat tabobogohanna teh geus setelah nikah. Ah, pahala itu pahala. Kan si mama bahala lain, si mama teme kapungkur si mama ieu mah. Bae mah omongkeun. Omongkeun we sok. Si ieu mah padahal ieu mah nya hari teh si mama keur bujal keur ngoran keur parawana bahala cenahnya si mama bahare teh pada bobogohan tepan kitu liar si mama. Liar bahala. Bahala mah aku denok. Demplon aing mah lain jiga ayeuna baheula awak teh kieu tah. Tuh tinggal ditisah ka ieu. Polis emang lagi polis dina body mah emang abot banget mah kan goreng rupa. Banget na mah mun rumah rajut. Tah ka dideukeun meureunnya menang bapa urang ngan kitu bakal sering ting gaul ti peuting tah. Jadi we reuneuh ti heula sia teh kudu nyaho mah. Tah bapa jadi sia. Daing marek dipiceun mah heula ge. Untungnya teh dipiceun. Aing sumurada teh geus bubuk, baheula teh geus bubuk. Sumurada amek aing oge. Kaenu aing teh. Sugan terek jadi terek heuh nya eta kitu ding ah. Mun nya horek kieu mah bubukeun teh baheula. Mun teu da kumaha deui aing ngaranna ge teh ai ieu mah teu bisa diolah. Ih salah nyetak ieu pamana mah. Aturan mah mun keringiun eta rada diukir saeutik cak aing mah jadi kieu tuh. Pan aing mah tugasna gadengkak bapa sia anu ngagawean mah. Heuh, lain mun aing mah tuh cikideng atuh bejaan atuh mun barang jeun teh. Heuh, pokona mah ieu dengekeun lah ayeuna mah geus kolot kalakuan goreng ulah diturutan tah ayeuna ku cep sanud. Nu jadi budak singnya ah kanu ieu tah nu diperjuangkeun ka teh meme. Insyaallah. Guys. Tapi kalau aku mah geuda, maaf ya pan salahku kolot urangnya. Heeh, kudu atuh. Kudu nanaon ke bebeja matak umah mama nitip ka teh Padel. Mun aya nanaon kalakuan goreng si Sanur teh bejaan. Da mama mah ngageroh unggal isuk beurang sore. Oh waktu ya, jangan ngontrol. Ya, mama bahas ya. Apa namanya banyak yang ngasih tahu ke aku laporan. Oh. Tadi teh gendingan ada Ratu, terus Gina, ayah hiji deui katinggalan. Saha deui? Miss Gelenyu. Weh, tuh para orang. Saha deui Miss Gelenyu saha? Nah, para orang itu mah. Para orang itu mah naon, para orang. Saha teh meme Miss Gelenyu teh saha deui? Duka, abi nembe terang. Ayah, ini loba-loba teh Miss Gelenyu.
Ah, nama para porai mung teu beuki. Penyanyi si Nabi, penyanyi, penyanyi. Laki tuh ka awewe teh para porai kumaha mun dibalikeun maneh ka para porai. Bener eta mah. Tingali jodong para porai. Aya geulis. Ulah ah geus tak ieu mah geus cocok ka meme geus. Jadi jeun sejarah maneh teh menang jodoh di TikTok. Sate, kumaha kek teh beuting di modalan ku bos TikTok. Ah, bener. Mudah-mudahan jalanna ieu nya. Heeh. Da mamah mah geus yakin ieu teh da unggal ngimpi ge, unggal ngimpi teh kaluarna teh si Memey, Memey, Memey. Ieu jiga na teh nu rek ngurus mamah teh engke kakolotkeun jaga. Sok tata eta heula sok buru mamah ieu rek sare kedeung deui sok eta obrolkeun anu penting-pentingna tak hati Memey. Heeh. Aya nama di sanud merenya insyaallah temeh dengan oh atuh arah resmi aku udah pakai iya nya mah resmi bismillahirrahmanirrahim.